Terus enak mah. Siapa lain? Ujung-ujungnya kana duit nah, kayak gitu banyak. Sok, sok. Mana? Aya euweuh duit maneh lila pisan aruh teh. Wah, wayahna atos mah teu aya, ayeuna di HP lumayan gitu kaangge jeung panto mah. Aruh aing. Wayahna Geus geus kajeun atuh lah aing. Wayahna nya bah. HP ge da butuh sabenerna jam. Aing WA si Aki cetan awewe teh ki. Si Ki si Aki ge da sorangan we mah. Butuh gen. Bener sih. Tapi sama geuning ye mudah dirangki atuh. HP teh lu aing. Oh sare tadi ki. Ki kelayan eta teh ki. Oh, teu nanti. Oke, ambil urang bisa telepon si Aki. Siap, siap. Oke, dibere awewe. Siap, siap. Sok, Aki mah siap nampung. Ya, perhatosan oge ya Kang ye buayanya. Bila aya HP, kulkas urut nya. TV urut, nu saruksak. Ka Aki kembali lah. Urang ayeuna ge salempak urut ki kumaha teh. Salempak panggeus jeung hiji. Dijelaskeun mah kana banget. Yang tos satunya ki, bela urang pulang heula uih. Kuih. Ka mana? Rompok atuh di uih mah. Atuh. Bangetan ki boga ieu mah. Tuh aya lah saeutik-saeutik mah. Oke lah. Kubilik, kubilik, kubilik. Mun kubilik keneh. Siap, siap. Geus ki, dibayunya ki. Kabi, yuk lah. Puntung Waalaikumsalam. rokok, puntung rokok ka imah si Aki, si A. Siap. Nah. Ayo ya ki. Aing teu percaya kan kara mun kanu kitu kanu terong. Terus ayeuna mah acakan deui heula. Nya mun jadi ya syukur nya teu. Nya wayah nah teu tah meureun. Cakan be ayeuna mah lah. Lanjut lah. Aing pulang. Nuhun tuh. Heeh, be lah. Bawa lah. Nah, yo acakan be lah. Sing be aya keberkahana. Dua. Tiga. Tuh. Anjing bau. Sanaha, sana. Tuh. Jadah ieu aing ditipu sugan euy. Aing kudu nu kieu keur mah biuk. Sanaha beuteung aing aduh. Terus. Jadah teh sugan aing ditipu sugan heuh eta ku dukun. Cabul sugan. Aing geus ieu he jadol deh. Sanaha beuteung. Bismillah lah, sing be tas dibere jimat ti si Aki mah laris lah gitulah. Cimolna. Mang, cimol mang, dua mang jeung babaturan urang ieu. Nah, Si si ngolosod, si ngolosod mang. Erek na plastik na ember. Nah, ember memang, nah, ember. Oh, ember nage tadi. Oh, lah ada plastik memang. Oh, siap. Duanya mang, dua mang. Siap. 5 ribuan, 5 ribuan. Siap. Siap lah. Daguan lah mang. Oh, daguannya di mana mang? Itu sih cari. Oh, siap mang. Anjir sih kan ya ti si Aki jimat kabari pas di tangkal terong. Dia nama manjur eh. Ya, cimolna. Ya gede-gede teng mang juga. Nah karung memang sakalian mang, nah karung. Oh, karung nage. Oh. Tidak ada ember gitu. Memang. Siap mang, nuhun mang, nuhun, nuhun. Siap. Siap lah. Belah, belah. Lah, Ieu mah urang teh meunang heh cimol teh. Tapi boloon euy, tukang dagangna nanti urang kita tacan lagi nya. Pokoknya mah teh. Oh, juga tetep oh lah urang akan teh sudah ini ya. Heuh, buka bae. Siap lah, tukang buka bae lah. Urang mam lah, lah. Kan makan. Anjir, ieu tuas-tuas ting ieu cimol teh. Cimol tapi cimol molo goblok teh. Gitu teh mah. Menit. Budak menit oh. Anjing, eta budak dua, duitna tacan. Poho, aduh, aing mah apes ya ieu mah, mulai apes sugan. Anjing, aing apes ya ieu he, aing ngabangkarkeun bae geus tadi teu bayar. Oh, ting, balik deui sugan aing. Balik deui ka dukun. Sugan deuh, teu tapi gerobogna beresan heula. Poho. Beresan heula. Anjing ge aing ditipu ieu mah jadah teh. Aing ke ke ake ke ke keluar. Aing nu ka jero yo. Aduh, eta budak aing naon eta? Naon yo, aya di dieu yo. Asup-asup ka jero, asup ka jero. Ulah gegelenek bae di luar ngerakeun syuting. Naon yo, Jang? Kumaha ieu ki? Sukses, sukses. Sukses tinggi. Bangkar nu aya. Ulah sok itu lah. Aing atuh geus ngasaan ti si Aki non syarat non cai cai tai. Waduh. Geus di ieu diinum sampai ka kaongkek beuteung aing asa naha. Nah, Yo aing ka ka kieu yo. Hasil hasil hasil. Hasil tinggi atuh tadi anu ieu meuli teu bayar ka teh. Ngabangkarkeun bae ieu mah. Matak ge Jang ulah percaya ka nu kitu, aing mah usaha nu bener. Nya. Oh, pana aing teh pepet teh teh. Atuh sabar jama mah, ikhtiar. Aya pepatah ge bersenang-senang dahulu, tidak lep kemudian. Lain kitu lain pepatahna. Lain atuh Oh, tambah lah. Nyindir sugan. Nyindir kumaha tuh, aki mah tos sepuh sudah. Manehna bae eta mah bongan. Percaya ka nu kararitu. Musyrik nu kitu mah nya. Atuh kumaha ieu urus-urusana? Atuh ayeuna mah maneh ti nol deui. Heula. Pan masa kamari teh urang mere ka si Aki teh. Mere naon? Eta mere HP. Apa butut kitu tos di ieu atuh ku aki mah. Kajeun butut ge pan eta teh mere ayeuna mah geus lah. Aing hayang geus mah balikeun deui. Di jongjon. HP naon? HP na ge geus eueuh. Kau kandikeun atuh. COD tuh di ditu geus di jual. Kolot-kolot COD. Aing bae aing mah. Atuh eleh kunu kolot maneh mah. Ieu aki geus kolot, jiwa muda. Daek ka ditu daek ka dieu. Maneh ngora keneh geus mengeluh. Da aki teh lain dukun, lain paranormal, lain naon lah. Nyaho teu aki teh sabeunana naon? Naon? Power Ranger ungu nu siap membantu kapanpun. Sah ayeuna mah balik we lah. Ya ada he. Ah, anjing aing. Macam kitu-kitu deui lah, misalnya ai ai deui lah. Aing mah ya Allah. Aduh ampun ting eling eling Gusti. Zaman kiwari angger bae aya nu percaya ka nu kararitu. Geus dukun lah, geus naon lah. Di daftar nama oge kalah. Waduh, mabadeg ieu kalah bingung ieu buku ieu zaman nu. Tadi ku nu percaya ka nu kararitu, ampun ting. Padahal mah geus ting teu kudu kaya-kaya teuing hirup mah. Yang penting anak pamajikan tong kalaparan geus. Silah ayeuna mah. Berjuang deui lah, neangan deui. Nu tipueun. Allah, ampun abdi geus nun kanu jalan nu salah ya Allah. Ampuni abdi ya Allah. Geus lah aing mah kanu kitu-kitu deui aing mah kanu jalan bener be lah. Anu mah anu kitu geus kapok lah pokona mah lah. Aing lieur kanu kitu mah tipu ongkoh. Goblok. Goblok teh. Sah aing mah rek tinggal deui lah. Ini bener. Ini ngarasa pang bener lah.